Nyieun ide kreatif tina bahan-bahan alami jeung bahan urut mangrupa bongbolongan tina mang pirang pasuhalan. Nyaeta hal pisan anu dilakonan ku sababaraha siswa Darul Hikam di Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat anu karyana rea dihijieun ku eta siswa anu gede mangpaatna kalawan ngamangpaatkeun barang urut turta barang tina bahan alam. Reana pasualan di sabudeureun kahirupan sapopoe kawas kaayaan macet, mijahkeun pepelakan jeung sajabana, merlukeun sajumlahing solusi. Pikeun ngungkulan eta pasualan teh para siswa Darul Hikam anu pernahna di Lembang, Bandung Barat, nyeun tareka ngaliwatan mangpirang kreasi tina bahan-bahan urut jeung bahan alami. Kawas nyeun mikroskop tina kardus, nyeun media tanam tina botol urut, nyeun hand sanitizer tina bumbuhan, atawa nyeun denah patani marga anti macet tina barang-barang urut. Eta kegiatan teh rutin dilakonan ku para siswa saban semesterna anu dina prakna pihak sakolaan mere pasualan turku para siswa di teangan bongbolonganana ngaliwatan hal anu kreatif. Tangtuna hasil karya anu dijieun ku para siswa Darul Hikam teh geus ngaliwatan mangpirang panalungtikan tepi ka ngahasilkeun sajumlahing karya. Upamana bae Fadil jeung Ahmad anu nyieun mikroskop jeung produk hand sanitizer tina bumbuahan. Ini tuh adalah antibakteri yang kita buat dari bahan-bahan tanaman di sekitar kita. Karena temanya eco-friendly, kita nggak menggunakan bahan kimia sama sekali. Nah, karena juga kebutuhan pandemi, kita dapat ide deh, kenapa sih nggak bikin aja antibakteria untuk menjaga kebersihan di sekitar kita. Idenya sih kami mikir, kok di toko-toko itu antibakteria atau hand sanitizer pakai alkohol sih? Nggak bisa apa ya pakai tumbuhan doang. Jadi kita coba, dan kita coba research, dan ketemu deh beberapa. Oh, idenya itu karena kita kan sedang belajar jaringan tumbuhan ya Bapak. Jadi kita tuh gimana sih caranya kita bikin suatu alat, caranya observasi jaringan tumbuhan tapi nggak pakai alat yang mahal gitu. Kayak misalnya kalau alat peraga di lab kan mahal di mikroskop asli. Di sini kita pakai barang terjangkau dulu udah bisa bikin gitu, bikin mikroskop yang asli. Ketua Project Exhibition Dini Asri nembrakeun eta kegiatan anu dilakonan teh mangrupa kegiatan rutin saban semesterna. Merupakan hasil dari kolaborasi diskusi guru dengan siswa. Jadi misalkan guru membawakan permasalahannya, di lingkungan ini ada masalah tertentu, kira-kira solusinya bersama. Jadi melalui diskusi yang kolaboratif. Eta hasil para siswa teh jagana bakal diujikeun turta dipresentasikeun di hareupeun forum tur upama hasilna nyugemakeun bakal diaubkeun dina saban lomba. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.